Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabihi wa mawala amma ba'd. Allahumma aftah lana bi futuhil arifin wa aqtasimu biha billah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bapak Ibu hadirin, alhamdulillah alhamdulillah taufik sareng hidayah Allah urang tiasa hadir ngalaksanakeun amalia manakib, mudah-mudahan sagala rupiah amalaya urang lahir batin aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Kakirangan kalangkungan kehilapan urang kalepatan urang dina amalia sadijiteun mudah-mudahan aya dina ampunan Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna urang lebet sasi Muharram pami uninga atanapi emot kana Muharram aya peristiwa besar, peristiwa hijrah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka urang tinggal asas hijrah Kangjeng Nabi. Asas teh fondasi kunaon Kangjeng Rasul begitu hijrah ternyata berhasil luar biasa. Urang peryogi paham asas anu dikembangkeun ku Kangjeng Nabi sapertos kumaha terapkeun ku urang dina pergaulan hidup sadidinten. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika hijrah pami Rasul ketika hijrah Kangjeng Nabi teh aya lihib bil iman, aya liman suril wilayah. Jadi Rasulullah hijrah teh aya dua, aya kanggo mempertahankan iman, aya kanggo ekspansi dakwah, kanggo perkembangan dakwah, perkembangan wilayah. Nah, nya nu mawi engke aya dua definisi hijrah nu urang geus dipahami. Nu pertama tarkul waqon alladzi bainal kufar wa intiqal ila daris salam. Nah, eta hijrah fisik. Anu kadua aya al-irtihal minal aqwan ilal maknun. Nah, eta bab hakikat. Ini urang tingali kumaha hijrah versi syariat, kumaha hijrah versi ulama-ulama sufi. Nah, supaya urang biasa paham. Hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu ngawitan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh hijrah tu dina perjuangan Islam aya 4 kali. Nya nu pertama Kangjeng Nabi, nya pasukan Kangjeng Nabi pertama hijrah ke Habasah. Atanapi Habsah, daerah Abesima, Ethiopia, Afrika Timur. Ngawitannya jalbino hijrah kadinya teu seueur. Nya nu pertama kadinya teu seueur. Mung 10 laki-laki 5 orang perempuan anu mimpina Sayyidina Utsman sareng bojona putri Rasul Siti Ruqayyah. Hijrah nu pertama kamu naon lihib bil iman. Sabab jalmi anu iman saalit keneh maka kemudian Rasul marentahkeun kamu nyalametkeun imanna hijrah ka Habasah Afrika Timur. Rajana Najasyi anu namina Asimah Bahri jalmi nu sangat toleran. Nya jalmi anu sangat toleran. Maka kumargi nyaah ka umat Islam nya ningali akhlak umat Islam kabitaeun kok umat Islam bager akhlakna luar biasa. Nah, maka kan dina thariqat ge kitu lamun urang akhlak sae nya batur resepeun sesuai tanbih we tadi anu diaoskeun maka insyaallah pahkum bisaroir ningali akhlak bakal seueur anu tertarik. Nya kanggo diajar ngamalkeun dzikir la ilaha illallah. Sapertos ieu Najasyi ningali umat Islam ternyata sae akhlakna. Akhirna cek manehna geus bawa ka dieu sina halal hijrah. Maka hijrah nu kadua aya 83 jalmi, 83 sahabat akhirna kumargi akhlakna luar biasa umat Islam anu ka Habasah. Akhirna Raja Najasyi
asimah bahri lebet agama Islam walaupun secara tertutup. Nah, yang pertama hijrah para sahabat nu diparentahkeun ku Kanjeng Nabi sanes langsung ka Madinah tapi ka Habasah. Kahiji salajengna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nya nu kadua kanggo nyalametkeun akidah nya hijrah nate ka kota Thaif. Ka mana cenah? Ka kota Thaif. Mudah-mudahan sadayana tiasa gatana suci Mekah. Lamun ka Mekah engke papatungan nyewa bus supaya tiasa berangkat ka Thaif. Madi eta mah di luar biaya umroh sareng haji, biayanya lira. Eta mah nya luar biasa. Mung kadasa bus minimal bus alit 25 jalmi. Mudah-mudahan lah negeri anu luar biasa. Anehna Mekah mah panas bisa 49 derajat, ari Thaif mah tiisna jiga remang. Nikmat luar biasa, sayur mayur, buah-buahan aya di kota Thaifnya, sadayana aya di dinya. Ketika Rasulullah SAW dongkap ka Thaif, sanes disambut dengan kebahagiaan. Tonya tadi nama Kanjeng Nabi teh kan bade hijrah ka Thaif teh, tonya sejak mempertahankan iman. Kulantaran anjeunna aya dina kasedihan saatos dikantunkeun maut kuno janten bojona maka hijrah ka Thaif. Nya keur ngababaraha teh ternyata malah disambut ku satu peristiwa luar biasa. Bahkan Rasulullah dicarioskeun nya Rasulullah dicarioskeun dugi ka mastakana tarangna bocor kena dibaledog lungsur malaikat Jibril. Muhammad parentahkeun ka kuring ieu gunung nu aya di gigireun kuring ayeuna ku kuring diangkat dipake nutupan orang-orang Thaif. Tuh nya kumaha Rasulullah? Tuh nya ulah lamun kolotna teu daek iman sugan anakna. Lamun anakna teu iman sugan injuna. Kitu Rasulullah. Maka anjeunna malah ngangkat tangan, Allahumma fir liqaumin fa innahum la ya'lamun. Ya Allah hampura ya urang Thaif teh. Sabab manehna kitu teh lantaran teu apaleun yen eta teh dosa. Tuh nya pan urang mah coba. Lamun bapak-bapak didolim ku jalma aya nu mantuan atau henteu? Atau henteu? Lamun datang malaikat Jibril kukuring dipangmenangkeun dolim ka maneh nya di misalna kukuring dituruban ku gunung Manglayang. Kira-kira urang ngangijina kata moal ngijina di urang. Lamun aya nu dolim ka urang gitu begitu dolim tuluy cilaka pan urang mah ngomongna ge lain-lain tuh nya. Tuh geuning teu jaga-jaga teuing sia goreng ka aing mah. Tuh nya di dunia ge sia karasa pan gitu urang mah. Kanjeng Rasul mantep Allahumma fir liqaumin fa innahum la ya'lamun. Aya Thaif. Nya gunung-gunungna indah, ieu kebon mawar. Mun urang peryogi parfum, bahan-bahan parfum di Thaif mah komplit. Hoyong ka ditu hoyong. Terus nabung ke acan. Lieur atau henteu? Mana masuk itu kadang-kadang aya kahayang gitu, aya nabung mungul aneh kitu teh. Lamun aya kahayang buru-buru nabung. Hanya mudah-mudahan Allah masih mudahan supaya surang tiasa jarak ke tanah suci. Salajengna Rasulullah SAW saatosna jarah ka Thaif timbul masalah uih deui ka Mekah. Maka anjeunna tuh nya kemudian diparentahkeun hijrah ka kota Madinah akibat aya peristiwa Darun Nadwa. Nya akibat aya peristiwa Darun janten pan umat Islam semakin didolim semakin berkembang, semakin dicaci maki semakin seueur anu beragama Islam. Abu Jahal bingung, ieu umat Islam teh kumaha, Muhammad teh kumaha, di halangan malah tambah maju. Maka akhirnya diayakeun pertemuan rapat khusus
para pejabat-pejabat di kaum jahiliyah, kaum Quraisy anu dikempelkeun di Daruna 2. Mung ayeuna tos teu aya Daruna 2 tos janten lebetna Masjidil Haram, perluasan Masjidil Haram tos teu aya nya. Sim kuring teu apal titikna di mana. Nu jelas tos janten Masjidil Haram. Nah, di Daruna 2 diayakeun ohnya satu pertemuan, satu rapat. Cek Abu Jahal kieu, ieu Muhammad dakwah beuki maju, umat Islam beuki loba. Cik kuring minta pendapat, kumaha carana supaya Muhammad eureun dakwahna. Maju usul. Biasa cenah Muhammad jatuh bere awewe anu panggeulisna sakota Mekah. Dengan catatan sina eureun dakwah. Ku Abu Jahal ditolak. Moal mungkin Muhammad diberi awewe geulis eureun dakwah. Ya jeung memang pasti Kangjeng Nabi diberi awewe moal daekeun. Lamun Pak Atus diberi awewe geulis kira-kira daekeun moal. Daekeun moal. Tong sok goreng sangka cenah. Kitu nya eta bedana teh nya ditolak usulan eta ku Abu Jahal. Usulan nu kadua, geus we laksana penjarakeun eta mah. Tuh nya Muhammad penjarakeun. Supaya teu bisa dakwah cenah di penjara mah. Kumaha cek Abu Jahal? Bahaya. Sabab lamun Muhammad di penjara, kemudian dakwah di penjara, loba anu asup Islam beres di penjara nyerang urang, leuwih bahaya. Memang leres bujang-bujang Rasulullah. Abah sepuh Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad sim kuring ningali dina biografina pernah ditahan di Tasikmalaya ku Belanda di penjara Milo. Pada melanana di lebet penjara teh dikir. Tuhnya pada melanana teh kitu we salat dikir la ilaha illallah la ilaha illallah. Tapi eta penjara ieu goyang. Sampai orang Belanda bingung, ieu kunaon aya gempa lokal kieu. Ditingali teh Abah sepuh tuhnya pendiri Pondok Pesantren Suryalaya keur dikir nepi ka ingeun. Akhirna ngan sababaraha dinten Abah sepuh dibebaskeun. Sabab cek Belanda bahaya, lila-lila mah bisa runtuh ieu bangunan. Tah gitu ari dikir nu geus alus mah, dikir nu geus hade mah ingeun tempatna ge. Ari urang nu ingeun bangunan atawa cangkeng. Ari urang nu ingeunna bangunanna atawa cangkengna. Cangkeng kadang-kadang gerakan anu kuduna la ilaha illallah la ilaha illallah malah jadi tepuguh gerakna teh ka mana karepe kade da rumus dina dikir nu dicontohkeun ku pangarsa Abah itu tihanap ka luhur ka kanan tuluy ka paling kiri ulah dirobah. Tanya sapertos kitu ceuk Abu Jahal ulah bahaya. Geus we atuh cenah Muhammad teh usirlah ka luar negeri. Cek Abu Jahal, leuwih bahaya. Lamun di luar negeri dakwah, tuluy ayeuna kabeh asup Islam nyerang ka Mekah, leuwih bahaya. Ai torojol teh aki-aki pangtukangna ngacung. Kuring cenah boga usul ku Abu Jahal teh didenge, budak ngora wae usul ku ai ditolak, komoh deui aki-aki. Ai cek si aki cenah ai aki-aki mah loba pengalaman, buat teuing cenah ieu teh usulan teh bisa ditarima. Naon atuh cenah ki usulna supaya Muhammad eureun dakwahna eueuh deui cara paehan. Tapi cenah maehanana tong sorangan ku sarerea supaya keluarga Abu Thalib henteu dendam cenah ka jalma anu maehan Muhammad. Ceuk si Abu Jahal ieu realistis cenah. Moal mungkin aya jalma geus maot bisa dakwah. Contoh lah Pak Atus maot. Nya begitu geus dikubur, nah hadir dina manakib tuluy ceramah. Kira-kira na Bapak Ibu ngadengekeun atawa bubar? Ngadengekeun atawa bubar? Bubar. Kumaha aya naon aya juli ceramah. Akhirna cek Abu Jahal, usulannya terbaik. Kukuring ditarima. Urang rereungan, beberengan, paehan Muhammad engke dina hiji peuting. Tuh nya cek Abu Jahal. Begitu bade bubar ka hade ieu rapat rahasia ulah ngomong kasasaha bobar ya lalaki atuh balik ka imah kira-kira ku ibu ditaros moal bu ditaros moal musalaki balik ti masjid ditaros moal ditaros gitunya nah bapak balik penting tas di mana pan kitu
Kinten-kinten carogi urang nu jujur tuhnya ngawaler moal pasti tos rapat. Aya pertanyaan susulan moal pasti awewe mah kudu jelas. Nah rapat naon cenah Pak? Ai lalaki kan sia dicurigai kumaha panke erek maehan Muhammad tapi kade ieu rahasia. Tong ngomong ka sasaha. Beres atuh awewe isuk-isuk teh papani jeung tatanggana. Kira-kira ngobrol ai salaki didinya penting rapat henteu puguh we. Nah rapat naon panek maehan Muhammad tapi hade ieu rahasia. Tong ngomong ka sasaha. Tuh akhirnya kabeh ngomong tong ngomong ka sasaha dugi ka Kanjeng Nabi Muhammad. Dina wengi saatos reup-reupan maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diparentah hijrah ka Madinah ku malaikat Jibril alaihi. Maka Rasul manggil Sayyidina Ali supados salib dina tempat tidurna. Saur Jibril, Muhammad penting ieu keneh anjeun kudu hijrah ka Madinah. Saur Kanjeng Nabi, tuh ya Jibril kumaha kuring bisa hijrah? Ditukangan imah kuring geus pinuh ku jalma anu erek maehan kuring. Dawuhan malaikat Jibril tuh nya ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cokotana. Tuh nya cokotana bacakeun ku anjeun dina eta tanah wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa agsainahum fahum la ku Rasul diauskeun ditiupkeun kana eta tanah diawurkeun kabeh pada sare. Tibra sampai Rasulullah SAW ketika anjeunna lungsur ti bumi nyana keula pasir diteuneun dina panonna nu keur sarare ternyata memang bener sare. Tah ieu teh ku urang mah diamalkeun dina ba'da khotaman dina ba'da salat subuh kamu perisai diri supaya urang terjaga tina kaawonan tina kadoliman anu dongkap ti payun ti pengker tuh nya ti kanan oge ti kiri maka ku urang kedah diamalkeun kalawannya nya. Maka Rasulullah SAW angkat selidik demi selidik ternyata aki-aki nu usul maehan tadi maka punten aki-aki moal asup ka surga gara-gara ieu nya aki-aki moal asup ka surga. Agang Yusuf sabaraha taun? Genep 8 terus aki-aki. Nya buyana abah sabaraha taun? Genep 8 geus asup aki-aki moal ka surga. Lantaran ternyata aki-aki nu ngusulkeun maehan Kanjeng Nabi Muhammad gara-gara ieu aki-aki moal asup ka surga. Tuh nya selidik demi selidik ternyata aki-aki teh iblis nyaruaan aki-aki. Maka kade lamun urang papanggih jeung aki-aki di tengah perjalanan montong ditanya asli lain ulas ya bisa ketemu kadenge ku incuna mana dikebugan kena nyangka kuring kaki air iblis sebenarnya. Si iblis mah eueuh kawani ngahareupan Kanjeng Nabi bujeng-bujeng ka Kanjeng Nabi ka Sayyidina Umar kitu wanieu. Tuh nya serahkeun ka Sayyidina Umar ge maka nyaruaan aki-aki. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berangkat henteu ka Madinah tapi anjeunna menuju heula Gua Sur. Nya luar biasa pami naik ka Gua Sur ka Gunung Sur itu kirang langkung naikna 3,5 jam lungsurna mah tiasa 4-5 jam. Sabab leueur luar biasa. Tuh nya Kanjeng Nabi kadinya wallahu alam kirang langkung 7 kiloan lah 5 dugi ka 7 kilo ti kota Mekah mapah sareng Abu Bakar. Tuh nya dugi ka Gua Sur aya 2 sahabat nu kurang kedah diikuti. Nu pertama Abu Bakar Siddiq. Ketika Rasulullah SAW dongkap ka naon? Ka gua tuh nya akhirna Kanjeng Rasul saatos mapat teh kelelahan. Dugi ka kulem, tanya kulem dina pingpingna Sayyidina Abu Bakar. Ieu kedah dicontoh kurang. Begitu nuju kulem, tuhnya ternyata aya liang-liang ku Sayyidina Abu Bakar ditutupan. Aya hiji liang anu teu acan katutupan ku batu ditutup ku pananganana. Ternyata diriwayatkeun aya nu nyarios kalajengking, aya nu nyarios oray. Dipacok tuhnya panangan Abu Bakar dugi ka kena jarak biru. Saking alimna ngaganggu kulemna Rasulullah
maka Sayyidina Abu Bakar Siddiq nahan ka nyeri dugi ka cisocana ngucur akhirna kana damis Kanjeng Nabi. Tuh nya Kanjeng Nabi buga pengorbanan Sayyidina Abu Bakar, maka disebat rajana sahabat pantes. Tuh nya akhirna Rasul buga kunaon Abu Bakar anjeun diganu ka nyerian teu aya naon ya Rasulullah, teraskeun deui kulam, teraskeun deui wae kulam. Geuning eta leungeun anjeun biru, geuning ku japah orai. Ternyata tos biru ya teh pananganana. Akhirna dicepeng ku Kanjeng Rasul, akhirna ku ajeuna diciduhan pananganana Abu Bakar. Begitu diciduhan ternyata harita keneh cageun. Kumaha we kahudangkeun anu lulutan mah ternyata cageun. Harita keneh subhanallah ternyata ciduh Kanjeng Nabi mah obat anu mujarab. Nya naon cenah? Obat anu kira-kira ai ciduh patus obat atawa racun. Kira-kira maka disunah gini lamun budak tidagor sok dibawa ke dokter atau nyolokeun heula jempol kana lak-lakan. Oh gara budak dijeduk lain ka dokter dikitukeun tuluy diusapan ternyata ciduh teh obat. Tuh nya ciduh teh obat, maka lamun pamajikan urang ayeuna labu ciduhan we besok insyaallah ngamuk nya. Nah subhanallah hiji eta Abu Bakar pangorbananana kedah diikuti ku urang. Tuh nya anu kadua Siti Asma putrina Sayyidina Abu Bakar nuju hamil diriwayatkeun 8 sasi setiap dinten anjeunna nganteuran tuangan ka Kanjeng Nabi. Bayangkeun 5 dugi ka 7 kilo leumpang naik 3 jam turun hampir 4 dugi ka 5 jam balik deui ka Mekah berarti berjam-jam dina kaayaan hamil lantaran bakat punyaah ka Kanjeng Nabi Muhammad. Luar biasa bakat punyaah ka Kanjeng Nabi dugi ka kitu pada nuju hamil. Sim kuring nanya ka ibu-ibu, lamun aya beda ajengan atus kalaparan di Gunung Manglayang erek dianteran atau diantep? Ek dialanteran atau pada ngantep? Diantep we cenah dadur lain baraya. Eta nya maka urang mah teu dijamin masuk ke surga. Siti Asma mah dijamin, Sayyidina Abu Bakar dijamin lantaran luar biasa. Tuh Kanjeng Rasul calik aya nu nyarioskeun 3 dinten, aya nu nyarioskeun 7 dinten. Wallahu alam, margi ari sejarah mah tiasa wae berbeda kumaha anu menelitina. Nuju Rasul didinya akhirna subhanallah kafir Quraisy kan ngejar ke Madinah. Di Madinah Kanjeng Nabi teu aya, maka uih deui ka Mekah. Menyelusuri turas taros aya nini-nini keur ngadaweung sisi jalan. Nih cenah keur naon? Tuh aya keur ngadaweung we. Ningali jalma cenah ngaliwat duaan aya cenah tuh ka Gunung Sur. Nah saha? Muhammad jeung Abu Bakar. Tanya maka punten nini-nini moal asup surga lantaran ngabocorkeun tuhnya ngabocorkeun panyumputan Kanjeng Nabi Muhammad. Punten ieu sabalatak nini-nini humpulnya moal asup. Selidik demi selidik ternyata nini-nini eta teh iblis nyaruaan nini. Tuh ini dia insyaallah asli kabehnya. Maka si kafir Quraisy naik ka luhur ningali guha aya kasieun Sayyidina Abu Bakar aya mung dawuh Rasulullah takhaf wala tahzan innallaha ma'ana. Tong seueung tong sedih tong hariwang sabab Allah bersama urang. Gitu Rasulullah la takhaf wala tahzan innallaha ma'ana. Jadi Rasul jeung Abu Bakar tos aya nu eta wa qarra fi qalbihi aya nu hirup dina hatena nyaeta selalu dzikir la ilaha ma'ana selalu teu khilaf ka Gusti Allah. Subhanallah ngadadak di liang guha teh lancah tuh ngaramat manuk tuh maka di Mekah dugi ka ayeuna teu aya nu wantun mewak manuk japati. Tapi manuk japati di dinya teh nyileulem. Tuh pasukan kafir Quraisy bingung lamun Muhammad aya di jero ieu lancah kudu ruksa, manuk kudu kabur. Tah Allah mah nyalametkeunana teh kitu. Seperti urang we ku Allah disalametkeun habek ti tajong ngagorowok moal.
indung suku ditajong karena batu seukeut ngajerit moal karaos nyeri. Ay begitu dihareupeun aya duit 1 juta langsung cager atawa nyeri kene. Allah mah nyalamakeun jalema kadang-kadang gitu. Tuh nya supaya teu nyeri teh dihareupeun boro-boro aya duit, aya supa ge eureun ka nyeri teh. Jadi ganti buka bunga. Eta perjalanan hijrah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah margina cenah ayeuna kanggo ekspansi dakwah, kanggo mansur wilayah, pengembangan wilayah nu dipilih kota Madinah. Margi inna Ibrahim harrama Makkah wa inni haramtu Madinah. Kota Mekah disucikeun ku Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi, kota Madinah disucikeun ku Kangjeng Nabi Muhammad. Sabab pan kapungkur kantos komplain masyarakat Madinah manya ari jalma anu suci na aya di Madinah, ari kota suci da aya di Mekah. Mekah suci lantaran aya Ka'bah. Kunaon cenah Madinah henteu janten suci? Maka Rasulullah SAW ngadoa ka Allah supaya Madinah ge disebat tanah suci. Maka dijabah Nabi Ibrahim nyucikeun kota Mekah, Kangjeng Nabi Muhammad SAW nyucikeun kota Madinah. Maka eta dua dana haromain, kota suci, tuh nya kota suci. Nah, panari orang Indonesia mah komolah ibu-ibu maka adanya makruh hukumna, nya sanes makruh kedah hukumna istri di Mekah di Madinah khusus istri mapah teh tungkul, ulah rurat reret tungkul degig. Naon sababna istri kedah tungkul di Madinah jeung di Mekah? Sabab kiri kanan teh toko emas. Awewe teh atuh kana balanja mah. Lamun roba rurat reret moal asup ka masjid. Lamun di Mekah lain tawaf di Ka'bah malah tawafna di moal engke teh nya. Bakal kitu tungkul we. Ai lalaki mah datara aya paling kabita wungkul lah. Cenah naon rurat reret lalaki mah. Keberkahan kota Madinah dawan Rasul Allahumma ja'al bil Madinati du'afai ma ja'alta bi Makkah minal barokah. Ya Allah jantenkeun kota Madinah teh 2 lipat barokahna dibanding sareng kota Mekah. Jadi kalau keberkahan dunia langkung barokah kota Madinah. Pami ibadah ageng kene pahala di kota Mekah 100.000, pami di Madinah 1.000, tapi lamun barangna anu barokah di kota Madinah. Wasim kuring mun meuli sorban meuli naon di Madinah. Kadang mun kira nembe di Mekah sabab 2 kebarokahan. Nya mun sim kuring meser korma pasti di Madinah sabab 2 keberkahan anu ku Allah dipasikeun di kota Madinah. Kabita hoyong ke Madinah? Mudah-mudahan Allah manggil ka urang sadaya. Sali panggil we heula, da teu dipanggil mah balatak jalma nu beunghar teu bisa indit ka Mekah. Ai kuring teu bogana naon bisa satahun 4 kali ke Mekah, teu kudu mayar deui lantaran diajak batur. Hoyong model kitu? Heuh da eta amalna. Ai sholawat Bani Hasyim tilu siji ribuan atuh Bani Hasyimna supados urang biasa kapanggil ka tanah suci nya. Tah, tos lanjutkeun. Pondasi asas teh pondasi kunaon Kangjeng Nabi kok berhasil ketika dakwah saatosna hijrah di Madinah, berkembang di Madinah ka mana-mana. Tuh nya dugi ka Suriah bahkan ka Babilonia, Romawi tiasa ditalukeun saatosna hijrah ka kota Madinah. Tuh ekspansi dakwahna luar biasa. Naon nu diterapkeun ku Kangjeng Rasul ieu nu kurang kada disonto. Nu pertama asas pondasi dakwah Rasul dina waktu hijrah al-ukhuwah hartosna mempersaudarakeun. Orang Madinah disebat Ansor, orang Mekah nu dongkap disebat Muhajirin. Kenaleun atanapi henteu? Kenaleun teu? Henteu. Dulur atanapi sanes? Teu apaleun. Tuh nya api ku Rasulullah SAW dipersaudarakeun. Moal mungkin dipersaudarakeun jadi dulur lamun tanpa
ta'aruf. Maka Rasulullah SAW di nasakumadawan Allah dina Al-Quran, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Anjeun hidup berbangsa-bangsa, bersuku-suku, beda-beda. Aya nu hideung, aya nu bodas, aya nu jangkung, aya nu pendek, teu aya kajabi dawan Allah lita'arafu supaya saling kenal mengenal. Maka al-ukhuwah pangersa abah ngalaksanakeun nu ieu. Tuh bahasana teh anu janten murid pangersa abah ikhwan. Ari ikhwan teh dulur. Tuh nya nami konsepna al-ukhuwah persaudaraan, wujudna ikhwan dulur. Maka lamun tepang sareng sesama ikhwan, kadang-kadang walaupun terkenal aja asa dulur. Maka seharusnya dinali masalul ikhwan kamasalil yadi iktasala ihdahumal ukhra. Perumpamaan ikhwan seperti dua panangan, selalu saling mengubah, saling menggosok. Punten nuju